Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadir Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa khairal umuri awsatuha wa syarral umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Wa qala aydan walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam inna rajaba syahrullah wa sa'bana syahri wa ramadana syahru ummati. Wa qala aydan sayati zamanun ala ummati yafirruna minal ulama'i wal fuqaha fayabtaliyahumullahu bi thalathi balyatin yarfa'ul barakata min kasbihim yusallitullahu ta'ala alaihim sultanan zalimah yakhrujuna minad dunya bighairi iman. Sadaqallahul azim. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, amin. Wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rashada. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Al-Mukarram, pengatur waktu, pembina acara, sangat kusim abdi dihormat, mudah-mudahan ditambih-tambih kemuliaan aku Allah. Aparatur pemerintahan khusus Bapak orang sadaya, Bapak Camat Kecamatan Sukatani, sareng pangersa Bapak Kapolsekna, berikut Bapak Kepala Desa beserta staf-stafna, urang darmaakeun urang sadaya, pangersa para pejabat urang sing sarehat jasmani rohanina, sing diparanjangkeun yuswana. Mudah-mudahan dinanggoni ngahayeuh dayeuh malah desana atau kecamatanana, mudah-mudahan sing aya dina ridha Allah Subhanahu wa taala. Taziman wa takdiman ka para kiai, para ajengan, mohon maaf terbiasa disebat hiji-hijina, tapi tengirangan rasa hormat sareng tajim abdi ka para ajengan, para kiai nu hadir,
urang daruakeun kieu teh ibu sing sarehat jasmani rohanina sing kompak ayeuna kiai didoakeun da amin sing kompak jadi caricing wae ibu-ibu mah di molohok teu puguh engke heula pancan para kiai teh ibu sing sarehat jasmani rohanina sabab kiai mah upami pupus mah teu aya gentosna sesah leres teh urang mah gampang bupati ge gampang leres pan kiai mah sesah contohna sesah kumaha murang kali urang teh araliman mah santren ayeuna mah bujeng-bujeng putra bapak putra ibu anak kiai kiwari mungeun mah santren dipiwaran ku bapana ngalawan cek bapana jang mas santrennya cara bapak bari mangkat mung cek bapana kunaon maneh mung mas santren sieun jadi ustad ngalawan cek bapana kunaon maneh mung jadi ustad sieun mararat sok coba tinggal ku ibu aya ustad mararat pan teu aya ibu leres teh sok kurang doakeun sakali deui nya para kiai para jenengan ibu daruakeun sing sarehat jasmani rohanina sing diparanjangkeun yuswana ditambah-tambah barokah ilmuna tambah-tambah barokah rizkina tambah-tambah istrina ibu setuju pakai amin kayaknya tuh ini ditukang lagi buat amin jadi lain pangarsa kori nusami kusima beri hormat mudah-mudahan sing sehat teristimewa segenap panitia penyelenggara Isra Mi'raj Masjid Jami Al-Istiqomah nu dirojo mu para jamaahna teka kantun Karang Tarunana anu parantos ngorbankeun harta tanaga pikiranana khusus kanggo terlaksana acara nu meriah ieu mudah-mudahan anu parantos dikorbankeun baik harta tanagi katut emutanana sing dibalas ku Allah dengan setimpal amal pengorbanan urang sadaya. Amin. Margi kieu teh teu saeutik modal ieu teh ageung leres teh. Di kapungkur urang teh sok kikian di zaman nenek moyang urang tetep tidak terlepas daripada duit atau dana leres. Kunaon make duit cek ibu-ibu pan katingali ku ibu ieu tah tena ge pan meunang nyewa leres teh Bu sound systemna kengi nyewa biasana korsina kengi nyewa tantang faidulina kengi tok nyewa teuing teu kain ini sopan bu sautik atuh pan jadi hate bu saroga jeung panggung nang manggil bejaan wae sok tantang faidulina oge meunang nahan kana hate hadirin rahimakumullah Isra Mi'raj Maulid eta mah tibang judul cangkang pan isina mah pangaosan geus teu mantap abdi sok teu sapati paham maksudna teu sapaham jeung dulur urang nu agama Islam ngaku ahlus sunnah wal jamaah sok ngagogoreng kana muludan bid'ah teh haram teh ti dituna cenah haji sampeurkeun deui urang naon ti dituna ceuk urang sia iraha ka ditu cicing begitu kan da ieu kikian teh tuh haram di mana pan ieu mah judul tah Isra Mi'raj judul eusina mah ngaji we leres teh aya urang dia sugan muludan manggil jaipongan aya teh aya anya teh hideung panitia
tiap Isra Mi'raj tiap maulid nu dipanggil ustad titah naon ceramah urang di bumi masing-masing urang niatan lillah pada polabul sakit malah cek Rasul manin takola liyata'allama ilman gufira lahu qabla ayahtua cek Rasul sahawe jama ngalangkah kedua sampean tujuan badai ngaos ghufira lahu qabla ayahtua cek Rasul dosa-dosa orang tos dihampura samemeh ngalangkah kedua sampean urang bahkan cek para ulama tidak ada satu amal ibadah anu sebelum dikerjakan geus dihampura dosa iwal kepala bunyi mudah-mudahan nu kahiji urang ngariung di ipuna di Masjid anu Agung di Masjid Al Istiqomah niatna pada talabul ilmi hiji sing hampura dosa kabeh aya ibu dihampura dosa niat pada talabul ilmi tadi henteu kumaha niatna nawaituna soma boding ada cuma salah wae puasa niat mah dina hati berdu ucapkeun kulisan enjing aya pangaosan ieu umpamina kamu acuk teh ceul katuhu heula terus ngagolancingan katuhu heula ngalahkankeun sampean katuhu heula terus lambe teh ngomongkeun bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwata illa billahil aliyil azim kitu henteu tadi kawa acuk tadi kami heula kencah heula apan poho cenah nu dipengker itu cari ciwe nu pengker marake calana henteu bukan poho henteu kamari mangaos di Kuningan bacamat ibu ngagolancingan henteu mun itu lah cangking atuh ka abdi meureun nunyuk make rek naon kitu cek teh artinya ibu naros teh naon-naon tadi katulah kencah heula ibu tadi ku kesel meureun aing mah bareng dari awewe kitu gininya cek abdi teh tong ngambek ibu aing bareng kumaha ngamona acarana jero digantungkeun aing ngajlengnya dari awewe abdi mah naros teh supaya ibu bapak terang yen anu nimulkeun ibadah teh ngahasilkeun ibadah teh ganjaran teh maksudna nu ngabuahkeun ganjaran teh sanes salat doang apapun yang kita kerjakan di rumah rek di luar rumah apabila kita tahu ilmunya dan diniatan ibadah insya Allah bakal jadi pahala dan cek ulama kam min amali dunya saeutik pagawean dunia nu jadi akhirat saeutik pagawean akhirat nu jadi dunia tergantung alus jeung gorengna nya ngartos ibu tuang ibu biasana panangan katuhupan tuang teh leres teh sok niatan sunat bakal jadi pahala itu sanos urang tuang nama panangan kanan ya itu niatan sunat teh moal itu ibu sadaya maksana jadi entar sok pala paham rek naon po calana nanya pencalana segala lupa da lain rek ninggalin ece urangnya boga di imah urangnya mal beda-beda teuing abdi mada kumanya sabarang usia 50 tahun pengen cek buru kampung gorengan dengan kecena maneh lamun geus usia 50 tahun bakal boga penyakit hiji penyakit nu esek di ubaran ayeuna abdi tos 50 tahun bacamat langkung bener we ya Allah geus 50 tahun langkung geuning kitu penyakit teh bacamat hiji penyakit teh bisa ubaran mun nempo calana awet teh sok heuneg kan abdi upami dipanggil siang-siang jirut na mobil tungkul lain tawadhu teh bisi aya calana jero awet digantungkeun ayo sok heuneg tak abdi mah di bumi lomari dua hiji nu abdi hiji nu istri abdi supaya calana jero teh campur sok sebel hayang utah calana nah
tak abdi mainan upami uwi ya dugi we ka bumi jam 2 jam setengah 2 istri abdi teu bobo sarang bobo teh bugakeun heula neng pakai jalan jauh teh cek istri abdi buka geuleuh ayeuna ayeuna mah ngiring tapi rencangannya kan ngomong itu di nomor tanya terakhir aja ayo sekali deui urang ngariung di tempat mudah-mudahan hiji sing dihampura dosa ku Allah ya sing kompak amin naon sababna dina dangat ieu tinu ngomong dugikeun kana hadir tek najan pangkat teu kumaha tetep tidak terlepas daripada dosa leres teh tong dihitung leutikna dosa lamun teu istighfaran mah tong dihitungna gede lamun ditobat mah terus naon sababna urang ngadongeng heula hati beula dina kita diceritakeun aya ngaran jalmi teh Mang Nasuha ieu Mang Nasuha teh kaculuk kaun awun kakoncara kajana pria Mang Nasuha teh pagawena teh tukang bobok tukang tarok tukang muka tali anarok tukang ngagedean liang orok parawan beak dalapan ini beak sakodi dengan pamajikan tatangga tadi berantem terus baniku badeg-badegna ieu ngaran Mang Nasuha tos kasepuhnakeun Mang Nasuha teh ibu bapak pada melatih rada insaf saeutik ngan sepuh-sepuhnakeun teh Mang Nasuha teh pagawe teh hiji sok nyobetan calana jero awewe tadi teu apal naon calana jero awewe ngaranna anjek santri abdi mah cenah WA wadah apem nu kaduana Mang Nasuha teh kakolotakeun teh sok nyopetan boeh di mana dina dinten eta jadi Mang Nasuha teh insafna teh tos kasepuhnakeun teh hiji pada melatih sok nyopetan canana jero awewe lancingan jero awewe nu kaduana sok nyopetan boeh di mana dina dinten eta hiji mangsa ibu bapak sadayana aya kiai dina dinten eta teh maot putrina kiai teh sareng putrana kiai dongkap ka Mang Nasuha assalamualaikum Mang Nasuha waalaikumsalam buka pantok asup dadeu jawara Mang Nasuha hayu naon punten Mang Nasuha abdi bade naros upami amang terang teu Bapak abdi parantos pupus apal kuring mah di mana rupaeh apal bulan ieu rek dilamun mana naon maksudna teh maneh kadi maksana dikir Mang Nasuha ari amang punten bade naros ari amang masih keneh sok nyopetan boreh ngeureuyeuh kan eureun eta mah pagawean kuring moal eureun can paeh kuring mah dari naon kitu maneh kira eta punten Mang Nasuha abdi bade naros upami amang ngepetan boe teh ieu sok dicamarankeun dijual pake meuli beas para atos punten Mang Nasuha 200.000 kitu rek naon mah nanyakeun punten Mang Nasuha boe bapak abdi mah punten Mang Nasuha tok dicopet ku abang maning dibayar ayeuna ku abdi 200.000 syukur aing moal capek meureun kitu mah Mang Nasuha beres kongko-kongko tah dipasihan artos tah Mang Nasuha teh ku putri kiai ngan di amplopan artos teh nu janji 200.000 kasalaman beres wih putra putri kiai teh dua kira-kira 500 meter dibuka artos teh ku Mang Nasuha di bumina begitu dibuka dibilang artos teh ternyata tidak sesuai dengan perjanjian nu janjina 200.000 barang dibilang ku Mang Nasuha teh ternyata 150.000 atau jawara Pak Mang Nasuha teh goblok ngahina budak teh bohong kai janji 200.000 150.000 tolol budak teh ngabohong paling digali maka bapana paling penting sia nah malum jawara mata kepanitia kali masalah amplop jadi kalinya punten ngeri datang wengi Mang Nasuha geus siap angguan serba hideung sareng
segala rupa pakakas namus biasa parabot-parabot kergesan ngagali makam mangkat ka makam kiai anu di leuweung eta umpaman di makam digaan ku Mang Nasuna beres digali padungna langsung dilahana begitu di center ku center Mang Nasuha kaget Mang Nasuha naon barkina ieu mayit ibu seueur nanah sareng getihan bareng di center ku Mang Nasuha teh kaget waduh ieu mayit loba getihan jeung nanahannya dibabau kieu moal tulus gue kan dicokotna ieu kiai moal tulus ngomongan aja kiai moal tulus loba getihan karek aing mah ngawat si mayit ngan aya nanya heula ka mana ieu dosa naon maneh ieu kita kieu mayit ieu maneh nya ngantong dijawab ayeuna aing sieun teh kieu ka imah datangnya lu mah teu preman langsung dikubur deui wih ayeuna dina hate ngagerebet eta dosa naon eta mayit lebih ka kitu Ungi ainingna Mang Nasuha ibu bade bobo keur kieu we ngedeng di bumina di kamar datang sorak tanpa rupa ka kamar Mang Nasuha Nasuha ibu sieun teu aku sieun pan urang eta mah beres aja mah ka dia tinggalin atuh make sieun apaan urang eta mah panitia dongeng kudu dikemas gitu pan baca mat supaya beres piraku datang sholat Mang Nasuha piraku gitu Nasuha cinge Mang Nasuha lamun maneh hayang nyaho dosa kuring di kieu Nasuha kuring teh baheula dipanggil ceramah ka hiji lemur diberi dahar kuring teh ngan dahar teh jeung daging teh liat Nasuha mun cara keramik mah kawe dalapan nyelap dina untuk kuring eta daging teh Nasuha kuring teh balik teh keluar dina imah eta teh nyepretkeun pager nu dina imah eta teh terus dipake nyehil ku kuring teh meuri nu boga eta pager teh teu rioboeun eta pagerna disempretkeun pake nyehil ku kuring tah eta dosa kuring teh Nasuha mayit kuring nepikeun ka loba getih jeung nanahan teh gembok teh Mang Nasuha eta kiai teh bang dosa kitu meuni kitu mayitna komo aing apetan boe didinya Mang Nasuha teh taubat mantakan sok aya paribasa taubatan Ki Nasuha tibang nyempretkeun pager dipake nyihil nu boga pagerna teu rioboeun nepi ka kitu mayitna oh mau urang benul madogan Audi tapi yo mudah-mudahan Allah nyucurkeun magfirah ka urang sadaya wasilah teraskan ada karek cikene jam 11 nya insyaallah sampai jam 11 beres hadirin rahimakumullah ibu sanggup dari jam 1 gitu jam 2 bener kurang bener magang ahlina awadul sok maju hadirin rahimakumullah Isra Mi'raj Isra teh hartina dilempangkeun Kangjeng Rasul sanes mapah nyalira kusaha nyaku Allah jadi nu boga kahayang teh lain Kangjeng Rasul Allah entar cek Kangjeng Rasul inna rajaba sahrullah jadi Allah ngalempangkeun Kangjeng Rasul di Masjidil Haram nu aya di Mekah ilal Masjidil Aqsa ka Masjidil Aqsa nu aya di Palestina eteh terang Palestina Cianti gawetan ta ibu kapungkur teh Kangjeng Rasul upami nganggo unta ieu bari sehat ontana digebugan ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa teh eta teh perjalanan 30 hari 30 malam sabulan terus hari Mi'raj naon ditaikeun Kangjeng Rasul tadi Masjidil Aqsa ka mana ka leungit ka hiji dugi ka langit ka 7 rok-rok mustawa dugikeun ka hiji tempat hari tadi antir ku malaikat Jibril ge tos teu samupkeun nganteurna jauh perjalanan jauh
Nah, seueur penceramah nyarioskeun kejadian Isra Mi'raj pada tanggal 20 bulan Rajab kepada Rasulullah itu kejadian yang spektakuler, kejadian yang luar biasa. Di mana luar biasanya? Kalau dulu Rasulullah pakai unta dari Masjidil Haram sampai Masjidil Aqsa 30 hari 30 malam, hari tamah pada tanggal 27 Rajab malam harita segitu jauh perjalanan Masjidil Haram Masjidil Aqsa sampai menembus langit yang ketujuh, waktunya relatif timbang sepertiganya malam. Bahkan ada kaul ulama yang mengatakan bekasnya Rasulullah tidur pun masih kena hangat. Mata ia disebutkan luar biasa. Mata cek sakol ulama, Al-Quran diawali dengan kalimat subhana itu begitu. Biasanya orang Mekah ilaharna ibu dimana kenging kakagetan teh streprek bibir teh semacam subhanallah. Ini kejadian Isra Mi'raj, kejadian yang spektakuler yang mengagetkan sekali. Mantakeun urang benul ye dimana kenging kakagetan teh reprek tapi bibir teh baca subhan. So coba ibu-ibu di dia aya nu gegeran, aya nu gegeran. Urang benul upami gegeran namun diheuyakeun menang kakagetan sok naon nu diucapkeun ku bibirna. Ban goreng bobogan lalakina. Tah ti ayeuna mah urang beda. Geus rajaban mah urang tingkatkeun atau perubah. Di mana urang ibu kenging kakagetan teh refleks bibir teh baca subhanallah. Upami kenging kalimatan baca alhamdulillah. Upami kenging musibah baca inna. Hai sekali deui sok jawab cari cingoi bisi tunuh. Di mana-mana kenging kakagetan ibu baca. Di mana kenging kanikmatan baca. Di mana kenging musibah baca. Di mana carogi eceut nikah deui baca. Padahal nama di tukang menyebutkan cenah pacamat haram jadah. Hadirin rahimakumullah. Rek naon cenah tukang jeung Rasul disrokeun jeung dimi'rajkeun panjawabanana dina Al-Qur'an tadi ku parengeusna ori tos nyaoskeun. Bil barkah urang ngaoskeun deui Al-Qur'an. Ieu sece abdi ngaos Qur'an heula ya. Sing ponok sing panyah. Sing ponok sing panyah. Ibu sok resep nu ponok nu panyah. Cara orang itu tuh kamar ibu resep nu ponok nu panjang na tulak cangking pacamat nu hilunjuk erek nu ponok erek nu panjang aing beuki. Di mana abdi ngaos Quran kupikeun wa idza quri'al qur'anu fastami'u lahu wa ansitu. Kupikeun da Al-Qur'an mah dikupingkeun oge tos kenging ganyaran. Terus ibu kompak nyebat Allah siap. Ayo bagi ibu-ibu nyebat Allah mudah-mudahan upami gaduh samatan sing engal-engal kabayar. Amin. Eta cukup tarik nyebut amin. Berarti nu tarik nyebut aminna gede. Anagana sok goreng sadar ka batu. Gara nu samatan ceu teh. Hutang naon atuh? Bang Emo. Diri saya Bang Emo gitu. Iya ini sudah diurang wae Kang Haji. Sudah jadi Karawang wae Bang Emok teh. Pak Camat pangapunten ai Bang Emok teh istri ngaranna dari Bang Emok Araremok teh. Aya juga 20 teh nararangtung ngomong teh. Saya berjanji. Iya itu gitu. Saya berjanji. Ayah leres di gitu. Astaga. Kayak orang jadi yang bangga lagi. Ibu sadayana. Paingan Rasul kapungkurnya rezeki kemah di akhir zaman ieu. Kemasan teh ieu hiji barang teh bakal loba diibaratkeun kieu ieu. Ieu barang eusina mah racun tapi bakal dimerekan ku madu. Artinya kumaha? Ya seperti ayeuna Bang Emok. Jika teu haram
biasa ngarariung jika rek mingonan maca Al-Fatihah. Padahal eta ibu jelas teteh Bang Emok teren. Kumaha sebab teren-terenina sok coba ibu nyana 1 juta di pasien 1 juta henteu. Tapi tetap hutang ibu mah catatanna 1 juta. Terus ibu teh ngangsur saminggu ngangsur dugikeun kalunas status ibu teh 1 juta teh itu ibu ti mimi nyetor nepikeun kalunas itu duit kurang 1 juta kurang 1 juta leuwih. Artina aing nyeum dikurangan aing mayar ceuk cenuk kitu nulungan apanya kene. Ni cedak dicakek atuh. Ada yang ikut itu bang, air mutu. Ya kalau kurang baheula di bang buburu macul, buburu tani, ibu anak 3, anak 4, bang emang keparah bang. Bager gini cara orang ayeuna, daek sholat, daek ibadah, daek sodakoh bager. Itu ladang ladang kalau kurang kapungkur, mempanin urangna ladang halal ulah kulit. Nah udah kurang ayeuna tuh ngaji emu salat ngabangkang kakolot kalawang ladang naon meureun sok diparjian bang tah sia jawab ayo ibu sadayana tong aya bahasa butuh hukumah teu bisa dikelah ku butuh sekali haram tetap cek Allah haram lamun hukum bisa kira dikelah ku butuh atau menahan parawan jeung bujangan berbuat mesum di rumpoe tur bebelecen keur kikituan disenta ku wakil cek wakil astagfirullahaladzim secara kawin dan orang kikituan cek budak orang teh butuh pak wakil. Ayo sadayana mudah-mudahan ya ibu nu gaduh hutang Bang Emok hayang nyebat Allah sing khusyuk insyaallah isukan bageto ibu insyaallah gaduh atos asal niatan jeung ngalunasan Bang Emok siap nyebut Allah. Ayo, geus boga duit keisukan bayarkeun lunasan Bang Emok teh. Kan mun geus lunas sok ditawaran deui cenah. Nyadak deui moal. Neng entong. Lamun ditawaran teh ibu mau ngambil lagi enggak? Pokoknya mah beureum we bisa ngabita mah bari ngomong kieu. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Ya. Siap nyebut Allah siap. Renawan tukang jeung Rasul diisrokeun jeung dimiradkeun teh cek Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, Bu. Ibu hoyong kada putra kaos kitu sarana? Ya. Urang we atuh ya. Gede sih soalnya kak Ustadz ya orang bener waktu nyebut gede beri tukang mau ngomong nanti ngarewas tak kuping dan kumaha syurnya ya Pak Camat pun dan lain bedegong Tatang Khairuddin pernah tahun 80 menjadi juara MTQ tingkat Kabupaten Karawang. Harita peserta nu final aya 10 nu 8 ke daratan. Mata sorangan. Menang hadiah meureun di pasar. Sok nyebut Allah si kompak. Si kompak nyebut lain abi cewek jeung Rasul la taqumu sa'atu hatta la yabqa ala wajhil ardi man yaqulu Allah Allah. Kiamah moal wakaburu-buru terjadi di alam dunia di mana di dunia seueur keneh lambe jalmi nyebut Allah Allah Allah. Sobat ibu peuprieun keur salat hate teh urang mah tara inget ka Allah keur kieu atuh biwir-biwir bener teh. Da urang mah keur salat teh ka mana-mana atuh hate teh. Ibu lingit artos 50.000 meme salat teh gapami naik teh keur salat gapami. Allahu akbar. Sukan luhur tipi ada terima ngaliwat Allahu akbar luhur kulkas tadi sama Allah apa dekat kompor terus
dan sering masih dijajal kan astagfirullah dibalikin gas tolol assalamualaikum urang mah sholat neangan ayo sampai mikir aja mata kurang mah istighfar tilu kali tenta sholat teh lain istighfaran dosa nu luar sholat dosa ke sholat tah ieu mah peserta wiridan teh ajengan geus aeueuh eta we pemain lama da imam teh sholat maghrib assalamualaikum warahmatullah wiridan astagfirullah kamaran ayah kaki di juru istighfar 3 kali ayeuna kuat 2 meter wiridan kawari korsul mah eta Astagfirullahaladzim liwa walidayya walishani lahum wajibatan lahum masyaakhina Allahumma jinna minan nar Allahumma antas salam wa minkas salam wa alayka wa salam hayya rabbana bisalam terus biasa eta subhanallah 30 dina hati nyebut subhanallah teh bieu dina hati nyucikeun Allah tina disarokeun jeung makhluk-makhlukna subhanallah alhamdulillah naon syukuran ka Allah urang teh bere masih diberi sehat bari daek ibadah teu saeutik di luar batur teh ieu sarehat tapi teh daek ibadah pan urang teh diciptakeun teh ku Allah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun keur ibadah diberi nikmat sehat bari daek ibadah eta nikmat anu kacida ageung nama teu saeutik batur teh tu semen mah buah anggur buah sak tapi ngangkat kedua pandangan tinggi saja Allahu Akbar tong ngarasa gede ku jabatan tong ngarasa gede ku harta tong ngarasa gede ku pangaruh lu gede jelema mah Allahu Akbar sing bener 33 teh masuk aya imam riku gancang Allahu Akbar ayo di batang lah kali saya di batang lah siap tinggali kan tadi mun urang Karawang mah pantes pacamat kudu kita wae da urang Karawang upaya nguping jaipungan tak kare tamak atuh mun cing sinen teh ngahiliwir angin picil tina tungir reja tak jadi ingat baheula aing sia ada yang bawa kieu teh bang ngaji mau sama parolor kayak tinggal ke pandangan hati upami pandangan abdi kieu teh saya nyebut Allah upami mana batasnya bener siap untuk diutuk siap dari naon haji Kang Rasul disrokeun jeung miladkeun teh ceun Allah bismillahirrahmanirrahim sebagian tanda-tanda kekawasan aing ketika Rasulullah diisrokeun jeung dimirakeun diperlihatkan ku Allah ka Kangjeng Rasul berbagai tamsil berbagai contoh sampai surga neraka diperlihatkan ku Allah ka Kangjeng Nabi besar Muhammad diantawisna ibu mun dititi di hiji-hiji ku abdi moal tambat teh ka suku ieu urang acroke ceramah imalin ngaji Kangjeng Rasul begitu naik kendaraan buruk dihafid 2 malaikat hadirin diperlihatkan ku Allah ka jalmi sekelompok keur panen can beres alaan dipayun dipengker geus alaan deui kira-kira upami urang gaduh sawah kawas kitu untung teu aya pacak nepikeun ka Kanjeng Rasul naroskeun ka malaikat Jibril
eta jalmi naon untung-untung teuing menita aya pacaklik saur malaikat Jibril Muhammad eta teh tamsil kegisan umat anjeun nu gemar mendermakan harta di jalan Allah alias jalma anu rajin sedekah jadi di kampung muncul ieu kemunai kumpung belul ieu jamaah Masjid Al Istiqomah upami jalma dititipan harta ku Allah tapi dermawan tingali jalmina mungkin marah mungkin benar pembangunan masjid anjeuna nyumbang pangageuna aya bangunan pondok pesantren anjeuna pangageuna aya fakir miskin disantuni yatim piatu disantuni camper janda jana nyopo disantuni tingali nu beunghar kitu ibu sakali deui mungkin beunghar mungkin marah mana kosok malu min sodaqati cek Rasulullah harta mamal biak mual habis dipakai sedekah cek Rasulullah bal yasr bal yajad balik bertambah jadi jelema beunghar dermawan mah moal dibere marara aya soteh nu marara tadina beunghar marah jadi beunghar jadi marara hiji nyalon lurah ya masa kitu ibu sadayana coba tinggali dina TV ayeuna jalmi tukang jamret rata-rata nu mararang nu sok daek nyopet kalau beunghar rata-rata orang miskin urusan beuteung mah teu bisa kompromi kan daripada paeh kalaparan mending aing nyopet mah kitu leres teh wajar teh nu mararang nyopet kalau beunghar nu goreng wajar teh wajar tapi nu teu wajar nu beunghar nyopet kalau mararang aya nu beunghar korek bahkan di Al-Qur'an diceritakeun ya di mana nu beunghar tara jagat copet mun meunang urang di penjara kade wahai orang kaya di dalam harta kita itu titipan Allah itu aya hak-hak orang lain aya hak orang lain. Nah, kadang-kadang lu beunghar di Indonesia umroh wal bulan umroh tatana kelaparan diangkat ayeuna urang tukang tahajud yang penting tatana kelaparan apa bener ibadahnya urang moal awas hadirin rahimakumullah mata kade kanu baleunghar wayahna di harta urang teh aya hak-hak batur hak jalma-jalma fakir miskin tong sokor tong sokoret no sababna kabeh titipan Allah lain menang urang lamun usaha mantak beunghar kabeh nu kudu usaha kudu beunghar leres usaha mantak beunghar Allah nu ngabeungharkeun mantak kabeh sok sebut kibidai teh naon atuh sok eta ngalabuin dia nyieun jelema korek tara mere jahe keke mengkene mereke buntut kasiran jama korek umet heserek mere rajin gesok kudu capek gawe ngerti teh bu tara pancak kaki tepilih bulu rek batu rek dulur taya bedana munita sok gaplak majar teh ibadah dasar cap jahe merege korek ayam gitu di dia kita mau kasih liran gitu nya nah elah sebab beureum cerita ulah korek teku raja kaya ngarah hirup loba baraya urang boga dulur korek bu boro-boro batur dulur gembungan kayak mana teh ucing ge eueuh
tahu hakanan cekucing ilmu koret mah kieu nah can loba harta moal senang hate mun kasasama meregehese eta teh dilagukeun mun hadisna mah kieu al bakhilu la yarhulul jannah walau kana jahidan kitu kan supaya laku we lagukeun teh kitu ceramahna nu resep dengikeun resep balik teu saeutik jelema pacamat atuh gadang cenah sok ngalagu urang mah ngalagu sora ngeunah laku ongko daripada nu ngomong kitu laku hante sora goreng neraka we layak hadirin terus ya terus Kanjeng Rasul dari ibu sadayana melangkah lagi dengan buruknya kemudian di depan Rasulullah ini iya ini dandanan sudah morak di dirgoni bola-bola lipstiknya mengelorok mas nafarana bogoran Rasulullah Muhammad jadi ayah lagi damel supaya ngerti aja Kanjeng Rasul Jibril eta saha ninginin ku geureut-geureut saur malaikat Jibril Muhammad eta teh dunia dunia teh geus kolot Muhammad sanajan dipoles dibangun didandanan tetep dunia moal moradi nini dibendul coba aya geus kolot dandanan pupuran ngora deui moal tetep marurang pupur mata dunia mah tidak bisa diprediksi baheula mah abdi keur alit Januari Februari biasa ngecat hujan Maret ret we bahasa kitu sampai Agustus tidak ada hujan ayeuna Maret geus tanggal bahija hujan ngecat dalam dunyana geus pikun cara nini tuh urang boga nini umur 80 tahun geus pikun asal leumpang saeutik cerdi asal leumpang saeutik cerdi dan pikun mah geuning kitu kiai kamu ditanya dahar ngeuncan wae kamu ditanya salat geus wae Pak geus dahar can kan entas mah geus salat geus ai salat geus wae ai dahar can wae ieu dunya teh geus pikun dunya teh geus pikun artinya lamun ini diibaratkeun ini ieu dunya geus pikun berarti syariat di mana geus kolot bari pikun terek mah dunia dia geus pikun diibaratkeun ini mah tereh kiamah Pak Haji rahasia itu kiamat teh urusan Allah Rasul kita terangkan yang jelas dunia teh moal kieu wae hancur sehancur-hancurnya dunia teh lagi bakal tumbuh ke bumi gunung-gunung sempleduk laut bakal tumpah ke daratan cek Allah kan al-qariyatu mal-qariyah wa ma adraka mal-qariyah yauma yakunun nasu kal farashil mabthus wa takunul jibalu kal 'adil manfus ngancek Kanjeng Rasul sebelum kiamah yang sebenarnya terjadi bakal aya ciri-ciri dunia geus ngadeukeutan kiamat tah urang mah kudu nganyahokeun ieu we ciri-ciri geus deukeut ka kiamah ieu dunia supaya orang lebih hati-hati ayat itu saur Kanjeng Rasul diantawisna ieu di mana-mana dunia geus ngadeuketan ka kiamah salah sahiji cirina cek Kanjeng Rasul di mana-mana di dunia tos seueur gunung galunggung Tasikmalaya beuteung melendung bapana teu aya di mana tos seueur parabola parawan bolong aya di mendul teh nu kitu itu aya loba ya abdi mah mau pacamat canggih poe minggu kawin poe kemis ngajurung cing upami kapungkur ece gaduh murang kali hamil sebelum nikah orang tuana eraeun teu isinan baheula ayeuna eraeun teu naon sababna geus biasa Baca kemarin teh ngaos kamarin, astagfirullah, astagfirullah, abdi teh ngaos punten, sibuk, abdi sibuk naon aja, iya punten. Anak aja teh alhamdulillah, kakak kelas 3 teh SMP geus reuneuh. Mari alhamdulillah anak kelas 3 reuneuh.
baheula mah ya Allah ya baheula mah ya orang tua teh itu kaputrina teh bukan merhatikan sekadar bajunya saja, lain memperhatikan tina itu katuangan lain baheula mah orang tua teh ka anak teh memperhatikan sampai menstruasinya diperhatikan baheula mah. Tahu sabaraha ieu budak menang sigina men nyamun kalau baheula mah apal men teh menstruasi teh bahasa intelek, mun bahasa kita ayat, mun bahasa Bandung mah kotoran, mun bahasa Jawara mah si bewok utah. Cenah geuning haji tahu bahasa Jawara, ya urang gaul. Kemarin abdi ka terminal, aya Jawara keur kieu preman, "Kunaon Bang? Lamun aja aduh." Si bewok utah jeung itu benar, ya sedekul merana gua. Baheula mah kitu aja. Umpamana ieu budak nanti geus main bebeda ka salakina bapana tuh. Budak urang mah masalah, geus kanyahoan aing geus nyaho. Beuteungna geus bareng katempona, geus beukah beungeut geus karek itu. Terus opah heula teh main jalan-jalan. Tanya mana? Langsung bapana teh, "Neng, tadi asup ke kamar, cekrek dikunci." Langsung tanya ke bapak di jero kamar, "Ayo si aku." Cek Indonesia yang statement bercoba bulan. Bertihan, aku, tomewe. Cek aing ge bare tadi kajen jilbab teu teh dipake ka cangcut tong ngorasa. Jilbab rapat juga make lens sama cangcut ngorasa. Baru mah kolot galak. Ayo aku. Tong sing aku usaha. Bapak rek mah kawan mah kain geuleuh. Ayo, kesel aing. Usaha. Hansip umpama dan bahasa mereka hansip di dia tikakeun kita hansip kita ada ke bapak neula memilih tikakeun hansip anak itu pernah diajakin bohong pengakuan kemana bener mun pagi apa astagfirullah barangkali ketika itu ditikakeun lah hansip sah nikahnya sah walaupun lain ditikakeun hansip lu nggak gawe sakit aja, udah parah. Kemudian yang jadi permasalahan tak ce, anak eta orang nu aya dina kandungan budak eta budak saha. Walaupun perbuatan fisik tetapi lain anak kasih, naon sabana perbuatan di luar. Ika, borosot anak laki-laki tak wajib waris, walaupun hasil benar. Awewe lahir teh umpamana tu wajib diwalian ku hansip, naon sababna? Lain anak hansip. Kawin gede ku hansip kumari walian ku hansip tidak seumur umur. Nauzubillah ini. Tak hati-hati bu, hati-hati. Mata kami mah wakil budak sekolah umum doang zaman kieu kan. Sekolah baheula jeung ayeuna benten bacaman zaman kampungkur mah ieu mun dinten Senin teh mengheningkan cipta dimulai dari kepala sekolah sampai guru semua baca Fatihah. Keur saha Fatihah? Keur pahlawan-pahlawan yang memperjuangkan sajengka tanah lu kita cintai Indonesia ieu, tapi dia tidak merasakan nikmatnya merdeka. Dikirim ke orang mengal pesanin Al-Fatihah tuh. Kemudian rek uwi pacawal asri baheula mah. Ku guru isin baheula mah leresna. Ayeuna aya begitu teh aya. Sebenarnya lagi pacaman. Kalau begitu Mengheningkan cipta dimulai lagu. Kemat takut saya diganti ku haleluya. Budak ayeuna disinter ku guruna, bapana teu ridho anakna disinter ku guruna bisa lapor ke polisi. Guru nu nyinter rek didik bisa dipenjara. Di mana budak balageurna ayeuna? Baheula mah urang di pasar teh gebuk guru teu bisa nargi, nias, ngelak baheula. Ngira isukan teh tenggel isukan tidak deui. Tapi nama mana? Ka guru ngalawan. Mantap abdi nitip ka ibu-ibu hayang muda soleh jeung soleh akhlakna hayang bagus titipkeun di pesantren bari sakola. Insyaallah. Kamari tahu orang tawuran di Karawang SMA dengan SMK yang terbunuh 2 orang. Kolera di jalan, saya hargaan nyawa muda. Di Bogor kamari tawuran di budak sekolah. Tiap tahun yang saya dengar tawuran hanya anak-anak sekolah, betul nggak? Tanpa Nabi Pacamat ngopi santai di pesantren. Pesantren
tawuran di mana pesantren Bedul. Pesantren Gerut di pasar Bedul. Berpikiran Bedul. Beres teh. Iya. Ibu sadaya. Apalagi ambil diri saya baca di Karawang, Purwakarta, Subang banyak anak-anak seusia SMP, SMA banyak yang tidak bisa baca Quran. Ibu bapak boleh anak kita bangga bisa bahasa Inggris, Pak, boleh bangga. Orang-orang bisa bahasa Korea, Jepang bangga boleh. Tapi ibu bapak udah ceri ngeluarkan cekeli di mana anak orang tidak bisa baca Quran. Nah sahabat dan cek Rasulullah ya, di mana orang umat Islam ngantep anak orang bodoh di agama indung jeung bapana sanajan getol ibadah dayus haram masuk ke surga. Nauzubillah min kade. Mina mudah teh sadosat Quran ce. Tah, Ustaz tanggalan detik mah tuh bisa pengenang tos ageun mah susah. Di pondok pesantren abdi aya muslimah usianya 70 tahun isinya 60 tahun. Hayang bisa Al-Quran, cukuran sok tabat, hilangnya tabat baca obat bulan, tabat obat bulan karek kelar eta teh setiap datang malam Jumat mayar ya orang muntah mayar mah dan sudi hese banget ih namakin tabat kamari meme bulan aja hese banget sok mas dan hari di kamar keluar bismillahirrahmanirrahim tabatnya kurang Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Innahu kana tawwaba. Ayo, Mas. Innahu kawa tambaga. Baru banget innahu kana tawwaba kawa tambaga. Enak kana Fatihah. Cek abdi siropol, ayo. Si tolol. Ladina tadina isi kan sirokol ladina tolol tadina sekurang nanti siap tolol tadina tapi ngomong kali ini masih ada duit Zohiril ayo mas Gurawil mas tolol ayo sudah ada pemajikan yang pinter pemajikan sarua kalau gak cekurang iya karena berdua cekurang ibu tinggalin bibir abdi lihat bibir saya iya karena berdua ayo iya karena berdua cekurang bertiga ayo cek seri mah tolong sok ditahan penting bagi serius bisa sih nah sahabat dia saya baca majalah dari Amerika 2,3% orang sehat itu dikenakan banyak tersenyum. Maka di Jakarta ada gedung bacaman khusus untuk orang yang tidak bisa tersenyum. Setiap datang kalinya mak guru seri dan bisa seri mana mau tongkol bertemu kaca mau lebih kajero teh cek pemandu teh ngir bahkan mahayang sih itu sekarang kalau sababnya coba aja akan boga datangan dengan seri hesek teh modal mata mau bawa satu teh itu hesek seri hesek seri-nya seri mah baru teh era iya hesek seri sorangan kakak gelo ya serius ya boro-boro seri atau hidup dia bareng teh era iya sama mikir jalan dot gede kan dot kamari abdi ngaji di Banten bapak-bapak bener hayang seri ditahan bener padahal manggil orang teh 3 tahun serius bener ceramah teh ternyata pergi mana pangareupna hese saya suruh ditahan betul sering tungtung efeknya si jurnal gimana dibawa ke mantri ditojosan ku jarum cos patah terus ya jadi kadangnya ece murang kali teh sina bisa maca Quran ece boga budak ieu opat hiji lalaki tanya ku ece putra bapak putra mama yang jadi ngalanya cikal yang jadi abdi mah yang jadi polisi mah sok teruskan sekolahna nganten ke masantren atau ngajinya di dia
ya jangan HP di tengah gimana mana di akidah si kuat masa kurang bisa kayak kumamah disakolahkan ke abri atau didatangkan ke polisi nanti jadi polisi jadi abri gagah pintar maca Qurannya akidahnya kuat bagus tuh itu Islam teh dicicing di pesantren lain pun jadi kiai urusan jadi kiai urusan Allah leres teh anak yang kedua perempuan tanya sama bapaknya Neng pengen jadi apa nih putri bapak pengen jadi dokter pak ayo ngajinya akidah kuat baca Quran sepinter nanti jadi dokter akidahnya kuat pinter baca Quran bagus deh pun terhadirin lah obatnya itu bisa nyagerkan dokter itu bisa nyagerkan lu nyagerkan tetap namun dokter biasa nyagerkan abdi kan berencana jadi dokter kamari abdi memang bulan rajab temur yang ek berobat kamarena curang deh tidak kemana dokter nak di kamar pagi sampeurkeun baru teh dok berobat jadi dokter kok mulia ayo dokter mulia curang dokter gini tolol aja jelema anehnya curang dokter gini juga teh dokter teh geri tuh iya besarnya upami murah kali orang jadi dokter akidahnya kuat bisa baca Quran insya Allah setelah tidak bisa diobat ke medis insya Allah bakal dihulkan ke Allah melalui bacaan Quran tuh dokter bisa baca Quran halus teh nuganti lu anak orang laki-laki tanya gue teh putra mama yang ketiga mau jadi apa konglomerat dipulangkan tahir jadi pengusaha dukung gue ayo teruskan seorang temernya kuliah sampai tuntas mama Rio tuh ngajual kalung mama Rio tuh ngajual cincin asal mana tegerin sekolah terus kan tanpa pikir mana kudu bisa ngaji Quran ya nanti jadi pengusaha di Purwakarta jadi konglomerat dengar bisa ngaji Quran cakep tuh cara orang Karawang gunung nah diapit budak yang sekolah nama sekolah lu tuh gitu nama bapak sih gitu sekolah hirup nah lu mah hirup aja sekolah maksud itu kepada mah nuka opat pun bisa anak orang jadi ustad opat-opat nah putra orang profesi beda-beda tapi yang kita banggakan akidahnya kuat dan pintar baca Quran cakep nu abri bisa baca Quran nu konglomerat bisa juga baca dokter bisa baca Quran nu ustad apa engke orang teh jebak kalau tos seperti orang teh sakarat rek maot kieu di tengah mati anak tidak datang nu abri datang make pakaian abri datang anu dokter pakai dokter datang anu konglomerat pakai dasin ustad pakai sorban ningali mana keur sakarat anak nu abri panggilan datang ningali mana sakarat ngomong ka adik-adik nu datang sudah kan abri sudah seperti ibu kita sersenar apa ya adik-adikku silakan ambil Al-Quran kita bareng-bareng sama-sama baca Quran pakaian beda-beda Quran yang dibaca beda-beda abri baca Yasin konglomerat baca Waqiah dokter baca Tabarok anak ustaz kini telinga ibunya cakep teh abri polisi gagah maki pakaian polisi atau abri depan ibunya lagi sedang baca Yasin keluaran ada nabi Bismillahirrahmanirrahim Yasin wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratal mustaqim keluaran sampai indah walaupun abri untuk kieu macara tema yang bobong abri ya asin wal Quran hakim sentak atau mana dulu cek mana sadar ayah anak lu ustaz mengerti agama nalkinin kan telinga ibunya percaya Rasul lakinu mau takut biqauli la ilaha illallah apabila ada yang mau meninggal dunia takinan bimbing telinganya sina bisa nyebutkan la ilaha atau Allah tugas anak ustaz tomplok kecepilna ayo mah ikuti uyan mah la ilaha illallah mana ngikuti napas dan sekono kemana mah cukup Allah ikutin Allah sampai hatin Allah ceklek napasna akhirnya Allah cek Rasul dakhala jannah ibu na masuk surga man awalu kalamihi la ilaha illallah wa akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala jannah cek Rasul
Ketika hidupnya banyak dia berzikir kepada Allah, setelah wafatnya napas terakhir bilang Allah Allah, masuk surga jelas Allah, akibat dibimbing oleh anaknya mengerti agama. Untung teh karena bawa ke jero kubur ke akhirat la ilaha illallah. Mudah-mudahan orang iman bahwa la ilaha illallah. Amin. Iya hadirin rahimakumullah, tong cara lur abdi teu karawang boga anak lima nu ngasantren hiji ke Kang, nu bisa maca Iqra ge teu bisa. Sakola mau amari upload jeung abdi bangga ini mah teh. Haji anak coba alhamdulillah lima nangis SS-an. SS-an sarjana maksudnya. Alhamdulillah terus lulus alena. Lulus tuh kahiji sarjana hukum. Alhamdulillah. Itu di mana tuh? Kamar nyopet motor. Ini Kapolres dihukum. Bukan gua. Sarjana bangunan kamari kakiang bata huluna. Silaka mau lu kan dulu aja. PLN ya kan kamari kasetrum pae. Tinggal pilu tinggal opat aja. Kamari teh abrok aja budak teh tinggal encan. Punggu bararaku otakna haji ngajar di imam. Yang bener SS-an. SS-an beku. Kamari teh trek maot. Ya Allah lain ditalkinan make HP kalau gitu di video kan lawan melawan mana kita ngelawan malaikat. Terus depan masjid habis subuh idza waqa'atil waqi'ah laisa liwaqa'atiha kadhibah. Pantes teh imah reo dipikir kali habis subuh, imah reo goreng loba beritan habis subuh. Ar-Rahman 'allamal Qur'an. Pantes teh imah reo sis jalan kareta loba beritan loba bungkoco tuar leungit lain mah Qur'an tas subuh. Gempa bumi kamari Sukabumi leres, banjir masih banyak yang banjir di Karawang. Jakarta masih aya banjir, longsor aya angin puting beliung kamari ibu di Bogor, tapi kan sadar ada bumi rata disakut angin puting bangunan sakitu kokoh rata kita tekaran putih kan pendidikan letik putih kita susu beliung war termasuk virus corona itu makhluk Allah kan maksud pikir gempa bumi makhluk Allah, angin puting beliung makhluk Allah, banjir makhluk Allah, termasuk virus corona makhluk Allah. Makhluk-makhluk itu tidak mungkin bergerak sendiri tanpa digerakkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada penyebabnya? Ada penyebabnya. Salah satu penyebabnya apa? Mantap Bang Hati Romairama menciptakan sebuah nyanyian. Mengapa bencana kerap melanda, berbagai musibah jadi berita, korban harta benda tak terhitungkan, bahkan korban nyawa tak terperikan. Bertanda apakah ini semua? Maji. Saya tak mengalami usaha. Oma urang jenang. Apakah musibah sekedar cobaan? Apa peringatan ataukah hukuman? Ya asa wa zalla, ya asa wa zalla,
munajat nyanyian itu, ya Allah, kenapa banyak musibah yang terjadi dari mulai gempa, angin puting beliung, virus corona ya Allah ke dunia. Ada apa ini, pertanda apa ya Allah? Dijawab Allah dalam Al-Quran. Salah satu penyebabnya zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayatillah. Zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayatillah. Sabab orang-orang Indonesia khususnya dari pejabat sampai rakyat anu ngaku Islam geus kufur kana ayat-ayat Allah. Betul? Ayat Allah ayat 2, hiji ayat kauni Al-Qur'an, hiji ayat kauni alam dunia dan isinya. Di Karawang pare ditanam timbang 50 kilo jadi 50 kintal, jadi 50 ton, tapi tara Jakarta. Kufur kana ayat-ayat Allah. Yang kedua, ayat Allah itu Al-Qur'an yang tertulis. Urang Benul barisa maca Quran, urang Purwakarta barisa maca Quran, tapi kunaon Quran tarek dibaraca. Tapi ketika kemarin Pak Ahok nyurahkeun 5 hiji pedah salah lorotong ke Jakarta. Allahu Akbar. Ahok turunkan penjara, cek polisi sawi Allah liman hamidah. Sangat rame wae aya naon gitu. Pak Ahok mah wajar euy bukan Islam bener teh. Satu gen sakitu gede kan mana macakeun Al-Maidah bener teh. Mudah-mudahan mana sebenarnya Islam. Tetap kita katakan Pak Ahok itu adalah penista agama, tapi penista agama sesungguhnya, penista agama Islam sesungguhnya menurut saya lain Pak Ahok. Penista agama Islam yang sesungguhnya jelema Islam bisa maca Quran tara dibaraca Quran. Cicing sia. Ya, ibu-ibu kamu ayeuna masuk ibu, nyeueuran nyekel HP sakal Quran. HP. Penista agama Islam sesungguhnya menurut saya lain Pak Ahok. Penista agama Islam yang sesungguhnya jelema Islam bisa maca Quran tara dibaraca Quran. Cicing sia. Ya, ibu-ibu kamu ayeuna masuk ibu, nyeueuran nyekel HP sakal Quran. HP. Kemarin mau bawa grup WA ibu-ibu di mereka pasar dia beri status OTW pasar. Nah mikir cek asal lu sedang dan rek ngaji meski selfie lemu kira mainan gak sentuh cari urut mana wae ngaji pan geretol kacamata we pada gong anggar gak salah dan ngaji tiba kayak pamer baju ikut bui bray tuh di abdi tiap mandi salim kang beda-beda hiji kerudung beda-beda bajuna rupa-rupa selopna rupa-rupa salakina di mah pakai paru-paru mikir cok tuh tatang abdi salakina dagang cilok pamadikan aktif di mandi salim 3 bulan kan bangkrut dagang cilok jual gorobo-gorobo pakai seragam. Omong ibu-ibu BKM teh badan kontak mandi salim sabulan sekali ke Jakarta marawan tas buat geledek tas teh lain sida kitab lain. Omong ibu-ibu beurang mawa kitab mawa tas sida kitab lain. Eta teh kieu lamun balik aya jauh diasup deui. Kain nyaho itu. Gamu kana ngaji pamer baju pamer emas itu teh tanah abdi kamari rajaban jadi panitia. Wih masya Allah emas 10 cincin pakai kawin boga 10 bacaman cincin di aku sadayana jadi panitia beri panghareup kieu betul deh kalau mah kieu mana mah kieu posidah panghareup pak posidah tadi mau bilang kieu mana mah kieu dihareup sudah dadah tambah baturan dadah teh teman kieu mana mah kieu ngomong dadah ketemu mas beres acara wih kabumina sampai wih kabumina nyimpang di pasar beli jengkol berbedegong mah tukang jengkol mana ada jengkol sakila beli kieu tukang jengkol tukang jengkol harus bedegong siapa untuk tukang jengkol beunghar untuk nanti mas kabeh tukang jengkol dari mana
tadi mah iya Kang punten Kang Haji tadi mah teh jadwal kali ieu teh artinya kan gua ngieu teh abdi teh ka Cirebon tadi geus kieu we na mobil terus dipikir-pikir rek naon aing ka Cirebon mang Bandul lain nama ibu sadayana ya tos itu tah terkait dengan virus corona nu jadi viral ayeuna urang Islam teh kauna menting sieun naon sababna urang mah boga Allah keun ku pamarintah sakola diliburkeun keun tiap-tiap instansi diliburkeun mangga an urang mah nu jadi hate eta Jumaah diliburkeun tolol jika teu boga Allah bener teh ya hadirin rahimakumullah virus corona teh pengen di Cina tadi teh apa Cina teh komunis segala lupa dihakang orang dihakang anjing kucing dihakang setiap anu ngalanggar tina perintah Allah jeung teu meunang ku Allah dilanggar di pagawe manehna atuh bakal turun aja di Cina sorang oge anu daek ruku jeung sujud mah daek ibadah jeung sujud mah insyaallah teu urang Islam tos sieun mah tadi tos sieun tungtungna anu boga panyakit was-was mah ngadenge berita dipikir kieu teh sieun tungtungna maneh paeh meh musuh bener teh wala rada ila qadai tapi Allah kitu ieu malaikat Israil teh moal nyalah ieu rek mahan jelema teh moal terus aya ketentuanana leres teh tong sieun sanajan urang nyumput ka mana-mana oge ieu dipeti besi dikunci terus dipantau besi mual malaikat teh moal kudu kitu gitu walaupun tuh fi buruzin musayyadah tenang nyantai maka senam senam cuci tangan urang mah osok tiba heula ge bener teh wudu sampai sapenting leres teh maka cekan cersul tinggal di dapat temuin rek sare wudu bari tuang wudu bari ka pasar wudu kan gitu wallah yuhibbul mutawwab ayo cil bari bobo sareng-sareng iso wudu rata ini pakai musalah lain wudu heula ka laki heula dan hahaha da bari dewasa tausian memang virus corona itu virus yang mematikan bro menurut penelitian dokter virus itu tidak kelihatan tapi kalau hinggap di seseorang di bedah mati kita di bedah 9 jam umpamana virus eta teh cicing dina duit 8 jam cicing dicegal deui duit ku urang ka urang kan mata ieu pun boga duit kana tong dibikin ka majikan kamu lain gak bisa kena virus ayo bu saya bapak saya itu nguji akidah urang ayo teh ternyata gini ya Allah ya Rabb sampai Masjidil Haram Masjid Nabawi ditutup ya Allah ya Rabb sedangkan di mana tos lain toab hadirin ieu Mekah teh mun cara ieu mah naon ya pusarna dunia ibarat orang gangsing langsung kuring teh budak eta pangal awas bae mah kerak-kerata tah lamun ieu gangsing di dieu gangsing muterna eta gangsing dinya pada benang di semakin kurang diputerkeun keseimbangan eta gangsing tah eta teh di mana aya kana toab di Masjidil Haram nguringan Ka'bah nembus kana ka Baitul Ma'mur ka ditu Mekah Madinah teh eta teh penyeimbang dosa urang sholat di Mekah 100.000 ganjarana dibandingkeun di dieu ayeuna lamun geus di Mekah teu aya toab dunya bakal ibaratkan sing bakal tos teu aya nu muterkeun bakal hilang keseimbanganna maka cik Rasul tadi caritakeun kayak di mana-mana di akhir zaman lamun geus eueuh toab di Mekah insyaallah gempa terjadi di mana-mana kalau begitu hadirin di Mekah di Madinah bikin eureun hadirin berjamaah salat auzubillah urang mimilu ngewa bener teh tapi kalau emang salat pagi promo masker anu tadi nak dia bang 2.000 lebih ke 250.000
jelema iman mah ieu jeung meuli masker hiji 250.000 maningan dikanak yatimkeun bener teu sing yakin as-shadaqatu turadul bala as-shadaqat faul bala terus teu jeung meuli masker mahal mah maningan sodako sing yakin moal jelema loba sodako loba salat kemudian berjamaah insyaallah moal kena virus corona moal itu nu kurusian mah ece eta sakuda pada kana calana ayo ibu sadarnya mudah-mudahan ibu saleh amin ya hadirin rahimakumullah eta unggal berita TV mani mikir sieun wae urang teh leres teh ayo la mau ta ila bil aja tong sieun justru orang yang beriman yang sudah banyak amal ibadahnya mengharapkan kematian itu apa sebabnya nikmat mau teh ditu teh geunaheun di ditu teh meureun can urang encan itu ya hadirin rahimakumullah tong sieun kana maot ngan kudu ingat kana maot mah leres teh ya tong sieun maot mulai polis kana baheula geus perlu buru lentok kunci mana orang leres teh lain mah MUI teh kieu curang mah MUI teh kanya ayo umat Islam karumpul di masjid masing-masing urang berdoa ke Allah nu maca rati berarti yasin setiap malam Jumat aya maca kafi maca lain ngarang kita tong Jumat di imah wacara sareng-sareng aku tolol model ya Allah ya Rabb ngajauhkeun orang jeung Allah leres teu di hadirin rahimakumullah sieun mah kudu urang syariat mah kudu cuci tangan hidup bersih emang kudu Islam kudu gitu tetapi jangan terlalu takut imam sieun apa kieu mah kudu memang urang keur kieu mah keur emang bener gitu Bu bener sudah banyak orang ribuan meninggal karena virus ieu emang bener pemerintah tersalah di tak itu tersalah benernya apa mereka maka orang ngan berlebihan teuing ngan urangna biasa-biasa saja gitu bener pemerintah kita ya baniku nyaah karakyatan bener tapi kirisan orang jelema iman mah entong nemen-nemen ting sieun nepikeun ka teu salat ka masjid bapak kunaon teu salat ka masjid virus corona Allahu Akbar. Justru jeung Rasulullah dina hiji hadis nu sahih ye. Lamun urang salat Isya berjamaah, salat subuh berjamaah, Allah bakal ngaraksa urang. Lamun salat Isya berjamaah, ku Allah diraksa tah di salat Isya teh dipikeun ka isu. Sare urang diraksa ku Allah. Virus moal asup moal kena ka urang. Nu ngaraksana Allah. Lamun urang salat subuh berjamaah tak poe eta nepikeun ka maghrib di Isya diraksa Allah nu ngaraksana Allah nya meureun tah nu kara itu nu terjangkit virus corona mah utara salat subuh berjamaah coba tanyakeun mudah-mudahan lah ide ge nu utara salat subuh juga nah Rasulullah semenjak diwajibkan sholat tak pernah meninggalkan berjamaah kang Rasul mah besok Rasulullah mau meninggal dunia hari Senin ba'da duha subuh masih berjamaah Rasulullah akhirnya orang ngaku umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kayak menang syafaat tapi tidak mengikuti salah aku di antaranya berjamaah ayo berjamaah kita hadirin rahimakumullah bapak-bapak berjamaah ibu mah teh kudu berjamaah cicing di imah ibu mah lemah awe mah boro-boro disakur gini jeung manuk ge eleh manuk mah ditemak boleh ibu-ibu mah boleh heula karek ditemak bapak-bapak berjamaah maka dina kita bicara sekarang lurah hayang barokah rezeki hayang beunghar hati hayang berharata sok rajin berjamaah salat contohnya di Mekah Madinah bener lamun hayang berkah semua nu ngawarung semua anu usaha hayang berkah sok tinggi berjamaah itu Mekah Madinah Allahu Akbar Allahu Akbar Mekah Madinah nyupireureun toko nutup semua toko tidak dibuka nutup aktivitas dunia semua berhenti langsung menghadap Allah mantakan Mekah Madinah beunghar eueuh pohon anu tumbuh selain di pohon korma tapi buah-buahan naon eueuh di Mekah Madinah
jeruk bermacam jeruk, apel bermacam apel. Kenapa? Berkah berjamaah. Nah di Belur cukut loba, cai loba. Dari Mekah mah cukut cai tawar langka, otak marontok doma marontok. Di Belur mah loba cukut loba cai karuruk doma. Kamu mau boga doma lebih kurus dibatan doma. Kurunya hidung hirup bau. Dan mau berjamaah. Ayo hadirin rahimakumullah. Baheulapan aya Abi Maktum teu ningali jalmina datang ke Rasulullah, ya Rasulullah, abdi teh buta, aya dispensasi, aya rukhsah teh ya Rasulullah, abdi teh ka masjid. Cek Kanjeng Rasul, "Ieu, maktu maneh ngadenge teh suara ajan di masjid." "Ngupi ya Rasulullah." "Ka masjid." Walaupun seorang buta kalau mendengar suara ajan ke rumahnya di masjid, kudu ka masjid. Kudu ka masjid. Cek, ibu sarong ibu lu tara ka masjid eta kakuping ke ajan di bumi kakak dia pasti ke bumi kakuping salah kita sok ka masjid tara berarti salah kita teh torek berarti lamun ngabejan torek kumaha kalau ditoel tak isukan ge mun teh salah kita ngarogo we aya ajan hayya shalah sabar kan bocah toel cek salah ke nasi ya hayya ala shalah teh aman gue ya ajan heuh nyaho ajan itu boga salah itu mah ya kira kadang-kadang bapak-bapak suara azan itu bukan suara panggilan yang azan tetapi panggilan Allah. Hayya ala shalah cek Allah ayo urang salat cek urang nah teh rek naon sih salat dijawabkeun ku Allah hayya alal falah ayo urang menuju kemenangan dan kebahagiaan. Mantap jelema sanajan beunghar sakumaha beunghar gaji gede harta banyak tara salat mah jelema mah euy mararat jiwana merana leres teh mau menang kebahagiaan. Mantap ayo hadirin rahimakumullah tegakkan salat 5 waktu insyaallah mual aya virus corona amin. Bahkan di Cina mah ya biadab orang Cina lamun aya nu lahir sebelum waktunya kauron jangaran diilegalkeun bisa disop gitu. Nauzubillah min. Muslimat rahimahullah. Entar singkahane ibu-ibunya ke putra-putri urang anu menitip cicingkeun di pesantren. Naon sababna Yahudi jeung Nasrani teh teu reureuh. Ceuk Allah walang tarabu ankal yahudu walang nasor hatta tatabia millatahum. Yahudi jeung Nasrani moal reureuh ieu. Manehna teh teu ridoeun ka urang teh lamun urang teh ngikut kana milah. Milah teh naon? Ceuk sakola agama cek ulama, milah itu adalah agama, cek sakola ulama, milah itu adalah budaya. Mantap 1000 macam cara bagaimana orang Islam supaya terdekat jeung masjid, supaya umat Islam anak muda terdekat jeung masjid, mungan ngaraji, mungan cicing jeung kiai, oh bae umat Islam. Ngajina mun ngahiji jeung kiai, ka kiai mun ngahiji, ka masjid mun berjamaah, ngajina teh Google we Google. Sakola marulu jeung kiai mun deukeut, ngaji kitab kuning gengsi, naon kitu, na Google marulu, mahasiswa loba atuh. Abdi ngaji ke perumahan di Cikarang ada mahasiswa bukan banyak Ustaz itu sopan Ustaz saya mau nanya ini apa saya sholat kemudian kentut batal enggak ya batal lain hati sih orang itu ditanya udah penyakit nyahuan ya batal ya Ustaz batal kemudian maaf saya mau sholat lagi wudhu lagi jangan ya wudhu lagi maaf saya nanya lagi terus kalau wudhu lagi saya mau sholat itu muka dibasuh apa enggak dibasuh lah biasa wudhu biasa itu saya nggak masuk akal Ustaz nggak masuk akal bagaimana yang salah pantat kenapa yang dibasuh muka ayo istihaya nggak jawabnya kan begitu kunaon cenah anu salah ya bujur anu di rumah beungeut cenah kitu paling jawaban gitu kan cicing orang kita hari terus sebenarnya saya mau nanya boleh nggak nanya apa Ustaz
Kalau kamu kentut, yang malu muka atau pantat? Yang muka, makanya kan banget saya ngomong siap. Gitu ya logika we nama. Kemudian sekarang nih ibu-ibu udah kedahar kan ibu-ibu. Assalamualaikum Ustaz. Salam ada apa Bu? Saya mau nanya. Jadi wae centina. Nanya apa Bu? Saya kemarin malam Jumat baca Yasin Pak Ustaz dikirimin kepada saudara saya udah meninggal. Yang saya mau tanyakan nyampe apa enggak ya? Ya ini tanyakan. Ada harga orang pikir. Ustaz tolong saya mau pulang, jawab dong. Ibu saya mau nanya dulu sama ibu, boleh enggak? Boleh, nanya apa? Begini, ibu kapan baca Yasin? Kemarin habis sholat maghrib. Udah dikirimin? Udah sama saudara saya yang udah meninggal. Ngapain deh Ustaz? Itu Yasin yang ibu kirimin, balik lagi apa enggak? Enggak, berarti nyampe ibu. Ternyata salah satu ternyata produk Yahudi kau situ teh. Belum lagi anak umat Islam kan coba niru-niru gitu. Budak Islam ayeuna awewe geus teh resepkeun make celana bener-bener teh. Celana pondok aya di bener gitu. Ya mau nanya kan urang teh jauh mah cel. Tadi tah begitu tasnya tah masuk ke bener tah. Budak saha make Scoopy. T86 MZ. Itu sareng T86 TM masana mah. Hari pun mobil kurang pisan. Celana pendek, hideung, kaosna beureum sakit budak teh. Rambut teh. Eta mah kurang mata. Lambat mah nuturkeun eta. Eta pada mulus. Coba kasubir. Iya, tong siap. Aing SNI nu kieu ya. Mulus eta mah eta. Abdi ka bener teh mana belok kiri. Coba kasubir belok siap. Disiap. Peci dibuka, kaca mobil keharap kan orang norol kayak kan, orang mulus, anjir mulus. Orang ya ada itu gitu kok. Orangnya sarua resep. Kamari tadi dengkol kami tabit bukan bicara pondok ya teman borokan dulu. Inilah Islam. Islam bagaimana Islam? Pakaian Islam lain. Berhasil Yahudi dengan Nasrani dakwah kepada umat Islam. Kamari dia abdi ngaos tuh, itu ibu nama budak karena paudkeun budak mah bener merokok jilbab ibu nama karakal pilih bajuna nyetret calana aku mau leuwih nyetret ipes ting calana naon teh ipes teh calana jero teh mereka tingali segitiga teh kan lain teh kecil teman awe ada udah siap ku abdi teh abdi ngalieu ka tukang astagfirullah mun bungkuk perbahaya baru-baru urang tuh orang kene aki-aki mau ngaduguk bang suapan dada cak aki-aki ngapa itu ngapa Islam agamana Islam amuana Islam sanes matakan India di orang nyanyian di ATP dibaca ditonton urang cek urang India kieu ngalaguna tunepe cenetena siada kia mitira hokaya minewada kia hati sarua pun kita ngerti ibu sadar intinya mudah-mudahan orang-orang mati Cina bisa baca Quran diturunkan di Mekah dibaca di Turki makanya sampai kiamat Quran begitu senina jangan dirubah alhamdulillahirabbil alamin begitu temu-temu orang benur alhamdulillah rabbil alamin iya karena butuh iya kan teman-teman orang Bandung baca tabat lagu SD tabat yada api lah abi mata kemana dosa udah mora hobi dangdut ayo baca Yasin lagu dangdut Yasin wal Qur'anil hakim kemana gue sadar mudah-mudahan gue sing saroleha ge sabab menentukan istri soleh teh jabatan di mata bahagia duit di mata bahagia kan cek Rasulullah mata bahagia antakuna jauh-jauh solehatan punya istri di rumah solehat amin sanajan pejabat tinggi duit naloba teh boga istri soleh sentruk bae teh seeutik kana lalaki salah truk barang-barang boga pamanikana cerewet mikir cak mudahan soleh amin hayang geprek gampang mencit hayang geprek
di kantor orang pakai Pemda. Ada teh beli ke perumahan. Terserah kita hayang ngopi, neng bikin kopi ya. Akhirnya yang mendidih, masak, tetehnya masak kacai. Setengah jam kieu, terserah kita udah sare, udah capek. Telepon ke mamana ide abdi keur ngaji. Jadi itu telepon, tangan teh kanyi sana sini. Mama, ayo naon neng? Ya asa kacai kumaha mah. Copot HP na kurang, letak, usah letak. Baik, tadi cek. Di dapur kayak pembantu, di ruang tamu istri soreha kayak ratu dandanan. Hari Minggu suami ada di rumah, kurang salaki mereka dandan, ker salaki pakali dandan sapoe. Rasulullah ketika mau datang Siti Khadijah udah dandan rapi pakai wangi-wangian. Rasulullah datang, Assalamualaikum, waalaikumsalam ya Rasulullah. Ambil tangannya, kemudian angse wangi badan Siti Khadijah. Rasulullah sampai mengatakan baiti jannati, rumahku adalah surga. Itu dandan. Masalahnya balik nggak boleh ada penting pakai kurang doang. Awak hapuran di bengkel. Kurang dari koneng dari hejo utang kalian sepegang. Ujar nontos kayak bohlang. Acak-acakan irung anehoan. Saat datang perejaan dibuka teh sarjotnya gebok astagfirullah. Cuk saya kayak salah balik mana ini? Itu salah balik sama orang gitu. Tareho istri kak geuleuh ah. Salah. Mengacara ngopi-ngopi aing hajar kal balik ah. Minum kopi di dapur tepukun salah kita kieu namanya aja. Tareho ngrolong. Panjang di istri gejrok kena kopi. Ieu mah teh heuh sia ah balik deui. Ada aja. Dan depan suami. Jeung masalah teh kade itu si era. Aja sok era teh masalah ki. Bang sawak anyar kawin doang, anyar kawin diu duaan hayang kitu buat kieu. Misalkan neng kunaon? Suka dengian. Neng kunaon? Butak kamar cek kunci sorang dibakekeun. Anyar kawin. Ayeuna mah hareupeun urang lah, keur ngarokok ieu mah hareupeun urang dibagi perempuan. Ayo gitu aya. Mudah-mudahan sukses oleh Habib. Ayo. Allah. Dari nanti jam 1:30 ya. Terus. Dengan abdi saja melangkung ya. Cemburu abdi. Tanya jamaah telmung saja melangkung tanya ngarti henteu bisi teu ngartieun. Artina ngarti henteu. Syukur. Guru abdi lamun geus ngarti, entok diteruskeun bisa bayar. Ngarti teu, Cok? Jeung guru abdi deui hiji deui lamun geus sajamna we can ngarti ku artina. Mudah-mudahan salat berjamaah merupakan satu kesatuan yang tidak bisa dipisahkan. Tuh, al-jamaah rahmatun baca Rasulullah. Ujung-ujung salat hadirin rahimahullah. Tuang berjamaah bakal ngundang rahmat Allah. Dina kipet laki yang salah satu jelema teu manfaat ilmuna salatna tara berjamaah. Mun berjamaah ya Kang urang curang dapat bisa Fatihah ye imamna pinter baca Fatihah halus ditarima salat eta. Kulantaran imamna bagus kusuk jeung pinter baca Fatihah. Kata ku Allah ditinggali di waduh imamna ieu teu khusyuk ieu. Kata ku Allah ditinggali salah satu makmum mana nu khusyuk salatna. Gara-gara makmum aya hiji nu khusyuk salatna, kabeh ditampi ku Allah salatna. Ti imam deui ka makmum kabeh mikir ke hutang kabeh jeung corona. Ur khusyuk tetep salatna diterima. Kenapa naon? Allah ningali berjamaah. Ibu-ibu mah teu berjamaah di bumi nya. Suami dongkak sadiakeun susu teh manisna cium tangan hampura salaki itu da ibu mah loba ganjaran nu didatangkeun di salaki dina kita diceritakeun ceuk ka Mekah geus teu bisa ya mah ieu ayeuna mah tapi hayang ganjaran nyium hajar aswad ceuk para ulama da kita
sing sawe pamajikan nyium kana tarang salakina nu rek saleh ganjaran sarua jeung nyium ajaran sawe di Mekah komo salaki hideung asing serius sok salaki teh ngagoler tarangnya sabeurkeun ku ajar asal naon sih hayang nyium ajar asal untuk salah ketembakar ayo cek dina kita bayarin jadi kita si sawe pamajikan nyium karena pipi salakina sakali ciuman lidah hitara 60 dosa cuma rolok kali tak gini sekali nyium cek serius sok caro kayak di bumi dia assalamualaikum waalaikumsalam terus ngaji si komang nya udilah ngaji tinggal penceramah sah ngaji naon kudu bebenangan ngaji teh oh bener pengingat kan urang kami disunan si poho ngaji naon imam ingat urang nyai sing sawe pamajikan nyium kana pipi salakina sakali 30 dosa pamajikan rorok angin teh salah teh molohok oh si mah nyium aing astagfirullah kabur terus bobo ka dia teh sebenarnya teh bobo terus teh marayang teh mereka manfaatkeun ilmu nang tadi tadi oh jadi mana nyium aing oh tadi nama barangkali nah itu ku akan misalkan 30 dosa orang eueuh Kang ku 2 kali bener 140 bener 120 120 kalau ada kakak Allah juga mana ongkoh erek mau misalnya karena kamar burung langsung cetrek kunci bisi budak-budak kadang mana tuh kadang di pasar salangin cakal balikan geus lalaki cek salah sama gero terus ngaji capek ah punten di dalam lain ngaji imam ngaji mah buka kita tapi ceramah baca mah ceramah mah iklan supaya laku kumaha we ayo hadirin rahimahullah kurang sindai berjamaah apalagi ke musim corona ya cek ulama cek hadis Rasulullah sahih tah yang ditulis dari mawar hadis tah cek haji Rasul itu tah hadis si sawe jalma sholat isya berjamaah sholat subuh berjamaah ngaraksana Allah subhanahu wa ta'ala lamun urang dirasa ku Allah subhanahu wa ta'ala ayo naon anu asukan di urang insyaallah virus duka itu mual asup di mana jalma subuh berjamaah isya berjamaah hadirin rahimakumullah insyaallah hadirin rahimakumullah sing deket jeung ulama lantaran cek Rasul ke akhir zaman jelema bakal lompat di ulama artinya mau ngaji di mana jelema geus mau ngaji paya batalihumullah bisalasi banyak bakal diberi 3 barang hiji yarfaul barokata min kasbi lamun urang mau ngaji sanajan dagang di isu nepi ka sore laku ngajuta sapoe tapi teu jadi naon-naon naon sababna mau ngaji ngan butuh jeung butuh nu kaduana bakal diberi pamimpin nu zalim jangan salahkan pemimpin kalau zalim akibat rakyat antara ngaji nu katilu dasar lamun jelema mau ngaji ya khurujuna min dunya bi iman keluar jalan dunia maut ngaran teu mawa iman Islam naudzubillah min mudah-mudahan ibu gaduh putra-putri sing saleh amin ibu sing saleh salaki sing saleh Kang punten lamun hayang pamajikan gaya bere duit pamajikan sudah geuris duit tara ayeuna mah bisa modern kan zaman modern ayeuna mah nu hideung bisa dibodasa meuli pupurna aya siang malam tuh kono di bodas teh Bu ayeuna bisa dinaon-naon oge pamajikan urang mun geus kenor ya bisa sih bisa pasal pamajikan teh ada ya naon sababna yang namanya istri dengerin bapak-bapak yang namanya istri bukan pembantu tetapi pendamping beres ibu kapal mau digawe hontong juga pembantu berang digawe kerbeting digawean obat kayak bapak-bapak sekali lagi yang namanya istri bukan pembantu tetapi pendamping capek pamajikan teh capek nguruskeun anak keur rumah tangga iman banding kopi teu bisa amek-amekan terus teh Bu aya sanes kitu aya mana sanes mana kok sebedog-bedog teh ka pamajikan ya kopikeun bapak-bapak punten Pak Camat mau janten camat mau janten kapolsek mau janten kiai mau janten apa saja jabatan urang ya mau sukses ya urang teh bapak-bapak tanpa doa seorang istri di rumah betul beres
ngeun pamajikan tong hiji. Setuju bapak-bapak? Ibu-ibu setuju? Bapak-bapak setuju kieu? Setuju. Ngajawabna mosong. Bapak-bapak setuju? Teu lantang. Ibu-ibu setuju? Mereka ka urang. Kunaon bapak-bapak teu lantang? Sieun katempur. Sieun aya balik duaan ya, kasupai macam kamari. Hayo asup di modal supaya. Itu guna sih satu mau namanya Malaysia. Yang namanya suami laki-laki, bu, sanajan kumisna gede saya pakai kacamata. Ku awal mah eleh. Mike Tyson dua ronde batur KO, satu ronde batur KO. Mike Tyson jagoan, ku pamajikan 15 menit ngacai. Dasar yang namanya perempuan. Punya apa? Punya satu barang yang bisa hidupkan main. Ayo, sini awas. Ibu-ibu sing sareha mun sare wudu ulah tingkat gigi ulah heula ibu karpet kita capek aku ngomong mudah-mudahan ayeuna keur viral ya virus corona tong penting sieun urang sing loba istighfar di bulan Rajab sing loba nyuhunkeun ka Allah loba ngadoa loba riungan jeung ulama intina kudu loba urang zikir ka Allah naon sababna virus itu dibawana teh ku setan ku jin iblis moal deukeuteun ka jelema anu suci insyaallah. Dina awana dicaritakeun lamun jelema boga senjata insyaallah iblis ge sieun. Ibarat aya abri mau senjata urang pasti sieun deukeutan aya. Lamun urang selalu berwudu, rek ka pasar wudu, rek sare wudu, kemana saja wudu, zikir, insyaallah virus moal. Naon sababna? Tidak ada penyakit yang menular, nu nganurarkeun eta penyakit adalah iblis. Ya hadirin rahimahullah. Setelah dokter yang soleh di Malaysia Marukiah jalma anu kena virus corona. Insyaallah keun dibantu virus corona di urang Malaya. Amin ya Allah. Hadirin rahimahullah. Saya tisna nyari saya di tasna satu. Saya pakai hadirin hapunten kasadayana eta masalah naos hanya sulur mudah-mudahan bareng tampi. Sekali hapunten kasadayana lu bener ya Allah nu salah tina kabar dan kemudahan abdi hapunten sekali kasadayana kalian diakhiri in uridu ila islah mastata'tu ma taufiqi illa billah wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.